Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Ayeuna nincak bagian ka-67. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberahmana. Kasugri kaum dangu sadaya, mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun. Upami telepat dongeng parantos dugi kanalika sukana sareng lia harita teh nuju ngobrol. Perkawis nu aya patula patali sareng hubungan anjeunanana samalihku tanapi kahoyongna ramana sukana mah cen anjeunna teh enggal-enggal nikah. Mangga atuh para mitra wilujeng ngadangukeun ieu dongeng. Wilujeng ngadangukeun sakali deui carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian ka-67. Harita sukana para mitra. Minta jawaban lia. Lia, kumaha kartos tawan teu? Kersa tawan teu? Kang Sukana abdi ngartos kana maksad salira. Nanging abdi moal tiasa ngiringan kana eta pamaksadan ari margina. Teluyu sareng perjanjian nu parantos diiklarkeun ti payun. Punten kang sanes kirang hormat. Ceuk lia tegas. Manehna teu panuju kana pangajakna Sukana. Akang nyaho, yan akang geus ingkar tina janji, tapi hal ite moal matak ngarugikeun, da kanggo kasayan sadayana. Atuh kaduana akang teh isin kupun bapak, sareng hawatos upami kapalaina teu dicumponan. Margi parantos sepuh, anjeunna moalami deui yuswana, janten nu dianggo padoman teh akang teh kedah hormat ka sepuh. Abdi ge sami kang kedah hormat ka sepuh, margi teh eni kitu pamadeganana. Teh Eni gegentos ibu sareng apa, tangtos we anjeunna teh kedah dihormat ku abdi. Tah kumargi kitu abdi mah moal nampi kana pangajak akang. Sukana narik napas. Manehna ngarasa seunggah nyang hareupan lia, nu bener-bener satia satuhu kalanceukna. Jep jempe dua nana teu nyarita deui, masing-masing mikir dina hatena. Sanggeus rada lila Sukana nyarita deui leuleuy tapi rada ngegeter. Sabab di jero dada geus mimiti bijil amarah. Lia, mangsa nu disorang ku urang duaan langkung ti sataun. Nakirang cekap kanggo neuleuman hati akang jeung kulawarga akang. Asana mah sakitu ge cekap. Lia kedah tos ngartos kana kahayang pun bapa. Janten maksad akang teh abdi kedah nurut kana kapala itu Kang Rama.
Atanapi kena satu huwai kasalira. Gitu kapalai akang tehnya. Terus, margi urang teh tos narikeun janji pasieun. Kalian disaksian ku sepuh-sepuh urang duaan. Cek sukana tetep usaha, pikeun ngelehkeun lia. Teu tiasa kitu, Kang. Margi abdi gaduh alesan ulangkung kiat. Kang nolak kana kapalai salira. Ulang anggap lemah ka abdi. Naon alesanana? Kahiji luyu, teluyu sareng perjanjian apan kapungkur sadayana parantos satuju. Yen pernikahan me tiasa dijalankeun upami abdi parantos tamat kuliah. Sarta akang tos gagungan damel. Kadua abdi teu wantun mayunan teh eni. Nulugi kadanget ieu teu acan nikah keneh bae. Katiluna abdi teh gaduh wali. Margi abdi teh teu gaduh wali, margi abdi teh teu gaduh dulur lalaki. Hiji-hiji nanu tiasa dianalekeun iwati pun bapa. Tah kumargi kitu wayahna moal tiasa kacumponan kapalai teh. Masya Allah. Nepi ka kitunya. Ah, tapi perkara janji bisa dirobah. Lantaran moal mata krugi. Masalah wali tiasa digentos ku wali hakim. Margi tuang rama tepugu dumukna. Atu perkawis teh eni tiasa badan dan serang Kang Ridwan. Pokona mau pamilia satuju sadayana tiasa diatur gampilah. Sukana ngababarikeun. Nganggap enteng kana masalah eta. Atulia asa kasinggung hatena sabab teu dihargaan pamanggihna. Kang Okang Sukana, kantosnya nganggap gampil kana hal ieu. Tapi Kang Abdi mah. Yeuh, abot tali akang nyaurkeun yen akang nyanak padoman kana kapalai sepuh. Abdi ge kitu margi abdi kedah hormat sareng ngajenan ka sepuh. Jadi kayang dia kumaha atuh sukana beak harepan. Mun ketos kahoyong abdi kewe kahoyong abdi mau pitos dugi kana mangsana pan ayeuna mah teu acan dugi margi abdi tenuju kuliah kene. Pamipun bapa kabujeng maot nah dia moal kaduhum. Sanes urusan abdi margi abdi sorangan ge gaduh sepuh nu kedah dihormat sareng diajenan. Demi sepuh abdi nolakan kapalai akang. Sukana teu nema deui manehna ngarasa jengkel. Lantaran sakabeh tarekahna teu aya gunana. Tungtungna ngahulang bari mikiran pilampaheun saterusna. Dina ceuli kadenge deui omongan bapana nu keukeuh nitah ka Sukana sangkan buru-buru kawin. Atuh para mitra ucap-ucapan bapana teh anu geus kacida kolotna keukeuh hayang nyaksian Sukana boga pamajikan. Tapi ayeuna usaha Sukana teu mawa hasil lantaran lia nolak kana kahayangna. Lia teu panjang mikir manehna teh lantaran loba teuing anu kudu dikorbankeun. Mun manehna narima kana kahayang Sukana kulantaran kitu manehna keukeuh teu narima kana ajakan Sukana. Malah mah geus nekat dina hate yen lamun Sukana keukeuh kitu kahayangna kajen teuing pegat sarta tuker cincin dianggap batal kitu pamadegan dia harita. Bakat ku satia kalanceuk ngarumasakeun geus dimodalan ti leuleutik. Ya, kumaha putusan dia ayeuna? Sukana ngamimitian deui nyarita sumangetna geus leungit taya harepan kana hasil. Putusan abdi mah kitu Kang, teu tiasa dirobih deui. Pamikitu mah hayu urang wangsul. Cek Sukana bari tuluy muru motorna gerung mesin dihirupan. Lia teu ngomong deui gek diuk dina sadal tukangin Sukana. Geleser motor maju lalaunan kaluar ti pakarangan, apun ti taman, nu saterusna balik ka imah Lia. Teu kacatur di jalan nu dina motor geus anyuk. Sukana teu asup heula ka imah sanggeus amitan tuluy balik. Bari mawa hate nu bingung jeung kaweur lantaran niatna teu hasil. Ari Lia gancang asup ka kamarna datang-datang kedebut meubeutkeun maneh kana kasur. Segeruk ceurik tiga nu manggih ka nyeri ati. Ari sabab hatena bingung mikiran pangajak Sukana. Nu keukeuh hayang kawin tereh-tereh sedengkeun manehna teh teu hayang nguciwakeun ka Eni nu geus paeh poso ngabelaan nu jadi adi. Dibelaan balik murid digawe nyiar duit keur waraga di sakola. Mun Lia mungpang kana kahayang Eni sarua jeung teu narimakeun kanu mikanya. Tapi mun Lia nepi ka pegat jeung Sukana tada teuing nyerina hate. Lantaran Sukana teh hiji lalaki nu bener-bener dipiharep ku manehna.
Duh, Gusti kudu kumaha tuh abdi teh. Nah, nurut ka Teh Eni atawa ka Kang Sukana. Ya Allah, Gusti nu Maha Agung abdi tulungan. Cek hate lia jumrit kanu Maha Kawasa. Muntang tulung ka Allah Subhanahu wa taala. Kocapkeun isukna Eni jeung Lia katutiati geus sagedang dan rek arindit sakumaha mistina. Tapi kaayaan jadi beda jeung biasa lantaran Lia ngahuleng bae. Teberag kawasa sari atuh bari sarapan teh jerempe bae. Teu aya nu cacarita sanggeus rengse sasarap tiluan kumpul di tepas ngadagoan numapagkeun. Lia, kunaon ngahuleng wae? Aya nu dipikiran? Cik Eni ngamimitia nyarita. Manehna hayang nanya kita tadi Keni. Ante teh teu aya nu diemutan nuju hoream nyarios. Tapi Lia katempona kawas nu bingung ngening. Mikiran naon ye? Mun aya kasusah ulah dipikiranku sorangan kudu wani wak cabalaka ka dulur. Ngarah bisa silih belaan. Mun Lia aya kasusah teteh rek milu mikiran. Mun bisa rek ditulungan. Mun teu rek minta bantuan ka nu sejen. Pok geura caritakeun ka teteh na kunaon atuh? Eni keukeuh hayang nyaho. Hari lantaran manehna geus bisa neguh kana kaayaan Lia tangtu keur bingung. Tapi Lia keukeuh teu hayang nyaritakeun kasusahna sabab kalah ka matak namahan susah moal aya nu bisa nulungan. Hatur nuhun teteh. Abdi bingah ari nguping kitu mah nanging teu kedah salempang sareng teu kedah ngarepotkeun. Da abdi mah teu gaduh kasesah ngahulang sotanan ngemutan pelajaran di sakola. Jawab Lia ayem naker, teu nemong keun nuker sedih. Nya kajeun atuh ari kitu mah teteh geus tetek deui. Ngan omatnya mun aya kasusah ulah dikeukeuweuh ku sorangan kudu bebejak ka dulur. Mangga teteh atur nuhun. Keur kitu kurunyung Ridwan datang rek mapageun Eni. Tapi Eni can waka indit atuh kapaksa Ridwan asup heula ka tepas. Gek diuk milu ngariung ngobrol jeung Eni katut adi-adina. Diana teh can angkat. Moal kuliah cek Ridwan kalia. Bade Kang nanging aya nu diantosan. Jawab Lia hatena hariwang. Bisi Sukana teu datang mapageun. Harita geus jam 7 leuwih tapi nu didaguan can jebul-jebul. Padahal biasana pukul 7 geus jol. Oh, ngantosan Sukana nya. Syukur atuh sing layeut jeung calon suami teh. Ulah pakia-kia sing sabar jeung waspada. Sabab Lia geus resmi jadi tunangan Sukana. Geus bisa silih teuleuman hate secara terbuka. Begila jeung Akang nu can puguh cekelinana. Cek Ridwan mepelingan kalia. Tapi omonganana nyinggung rasa Eni. Pok atu Eni nempas. Geus Kang lah ulah diteraskeun. Nanaon nanya rios los-los kadinya barina oge. Ridwan jempe. Lia jeung Yati ngareret harita teh. Kawas nureuwas bisi lanceuk napasea jeung Ridwan. Lila-lila Ridwan nyarita deui. Mangga, Akang seueur moal seueur saur nang yeuh urang ka kantor sakedap deui urang mios. Seueur pada melan ongko urang teh. Kila anu diantosan. Jawab Eni rada teugeug jep jarempe. Lia mikir dina hatena manehna heran ku Sukana nu taya datang-datang. Wahirna boga sangkaan tangtu Sukana amek ka manehanana. Lantaran kahayangna teu dicumponan. Lia nyokot putusan rek indit bae sorangan. Teteh abdi bade mios di payun margi aya kuliah enjing-enjing. Ngantosan Kang Sukana bilih siang teuing teteh. Lia bebeja heula kalanceukna. Nyajung atuh kali di jalan sing ati-atinya. Sanggeus amitan ka Ridwan jeung Yati. Lia indit bari hatena teu puguh rasa. Pipikiran jadi kawur lantaran ngerasa heran ku Sukana. Nu teu aya datang mapageun celakana opret dius indit. Thank you.
ditinggalkeun anak kuliah, Yati jadi teu puguh rasa. Manehna ngarasa hariwang bisi rojali nu mapageun manehna kanyahoan kulanceukna. Diuk asa teu napak, pipikiran jadi rungsing tungtungna pok nyarita. Teteh, abdi bade mios di payun bilih siang teuing. Pokna bari tuluy nangtung panon malong ka Eni, tuluy ngareret ka Ridwan. Junggara ini kade ulah balanga di jalannya. Mun balik ti sakola ulah terus ulin kudu buru-buru balik ka imahnya. Mangga teteh abdi bade numut kana amanat teteh, permios atuh. Leos Yati ini. Leumpang bari hatena deg-degan barang keur kitu reg aya motor eureun deukeut lawang pakarangan. Puguh Yati meningarenya gelantaran datang Rojali. Sedengkeun lanceukna can ini tangtu bakal nyahuin ka Rojali. Yati bingung. Akhirna manehna leumpang ningalkeun Rojali api-api tewabuh meni teu ngareret-reret acan. Kunaon Yati jiga nu punung? Kunaon Yat? Ceuk Rojali bari melong ka Yati ngomong tarik. Teu bisa dicegah deui Eni nyahuin ka Rojali nu mapageun Yati. Harita Eni nangtung tuluy nolol kana panto mureleng ka Rojali. Nempok itu Rojali gugup celak kana motor tius nyusul Yati nu geus rada anggang. Sanggeus jauh ti imah reg Rojali eureun kikireun Yati nu leumpang lalaunan bari baeud bakat ku bingung. Yat, kunaon ieu teh? Teu pupuguh ngadon baeud dicarikan ku teteh Eni tah kumaha? Ceuk Rojali bari melong atuh reg Yati eureun. Rojali na teu ningali kana motor Kang Ridwan. Par, naon maksudna kitu? Rojali heran. Bodoh Rojali mah mun aya keneh motor Kang Ridwan, eta teh hartosna teh Eni cacan angkat. Tapi na Rojali ujug-ujug lebet ka pakarangan. Pat katingalieun ku teh Eni tangtos we engke bendu ka Yati. Cacan angkat. Da bani teh kong motor Kang Sukana. Tos sajabi ti kitu ieu mah. Tos siang teuing bilih Eni tos angkat. Memang aya keanehan. Teh lihat teu aya nu mapageun rupina mah nuju aya wagelan Kang Sukana teh. Atuh sajabi ti kitu duka aya naon nya. Teh Eni sok angkat. Enjing kene aya janten siang tapi susah ulah diemutan nya urang mios. Ceuk Yati celak kana motor muntang ka Rojali. Aya wae ieu mah kumaha teh Eni bendu. Rojali can waka ini hatena jadi tagiwur bisi Yati dicarekan ku lanceukna. Tos kapamang kumaha engke we lah. Nah ulah salempang da Yati teh tos ageung. Tiasa ngalawan ka teteh kanggo ngabela diri yeuh tuh. Tapi ngalawan ka sepuh teh abon matak ngajeuhkeun mana. Da sanes bade ngalawan ka nu hartos namung pang ka sepuh nanging kanggo ngabela diri we supados teu diseuseulan ku teh Eni. Nya teu langkung atuh yeuh urang angkat. Tius motor init ngajug-jug ka sakola Yati jeung Rojali teu mikirkeuna rancekna. Tapi pipikiran dipusirkeun ka sakola lantaran tugas maranehanna diajar neangan elmu keur pibekeleun kolot. Urang malikan deui ka Eni. Harita Ridwan jeung Eni ngaharuleng ditepas kaayaan ngadak-ngadak asa jempling diuk paduduaan jiga nu keur silih baeudan. Ari nu jadi sababna Eni ngadadak baeud beungeut geuneuk lir beusi atah beuleum. Sabab tadi nempo lalaki nu nyampeur ka Yati. Sedengkeun nurutkeun aturan manehna Yati teh teu meunang wakawawuh ka lalaki bisi ngaganggu kana pangajaran di sakola. Tapi ayeuna bet kitu jadina atuh ngahuleng bae Eni teh huntu kekerot nahan amarah. Lila-lila Ridwan ngarasa panasaran pok nanya leuleuy naker. En, kunaon ngadak-ngadak janten bendu peda akang telat dongkap? Atanapi kumaha, yu urang mios tos siang teuing. Kang Ridwan, ulah lepat hartosnya da abdi teh henteu bendu ka akang mah. Tapi keheula ka si Yati nu geus kumawani hianat ka kolot. Manehna geus wani-wani wawuh jeung lalaki. Sarta eta lalaki bieu datang ka dieu. Tangtu unggal isuk mapageun meureun. Jawab Eni bari ti pepereket nahan amarah. Ngemutan perkawis Yati. Wajar atuh sakitu mah En, lantaran Eni teh lain budak leutik, tos remaja ayeuna teh. Wajar kitu-kitu wae mah, sabab di sakola teh lain ngan istri wungkul. Tapi ge aya pameget. Biasana kitu mah sabab istri mah kudu wawuh sareng pameget. Ceuk Ridwan manehna nyoba-nyoba hayang ngarubah sikap Eni nu tetep keras. Teu bisa. Ieu mah urusan pribadi, Kang. Mun sangkut paut ngajeng amanat ibu.
Mun abdi teu bisa mimpin ka adi-adi, hartina abdi teh teu ngajalankeun amanat nu jadi indung. Abdi mah teu hayang nguciwakeun ibu teh sabab kanyeri ibu teh ti lalaki. Kacida bangetna. Nu akhirna anjeunna pupus alatan ngemutan pameget anu lumpat tina tanggung jawab. En. Eta mah parantos kalangkung. Teu kedah dipake padoman. Aina jaman parantos benten deui sarta pameget ogen teu bentos teu benten deui. Kenalan Yati moal sami sareng tuang Rama. Oge akah moal sarua jeung pasugana. Geus masalah eta mah teu kedah dipanjangkeun. Akang teu kedah milu campur kana urusan pribadi abdi. Sabab moal akur najan nepi ka iraha oge. Urusan akang, urusan abdi bagian abdi ngurusna. Cek Eni bari ngadilak teu satujueun mun rinduan pipilueun kana urusanana. Lantaran hate Eni geus kabulen ku pangaruh amanat indungna. Nyamang akang mah campur deui kana urusan Eni. Akang rek nguruskeun urusan akang sorangan. Aina mangsana nu sae yeuh ah, urang badami supaya tereh aya hasil nu pasti. Urusan naon? Akang geus bisa ngitung. Duka sabara bulan ngantosan jawaban ti Eni. Taina akang bade tumaros kumaha jawaban ti Eni. Naha satuju atawa henteu kana kahayang akang? Akang geus teu sabar. Sabab geus lila ngadagoan. Cik Ridwan tegas manehna asa di jalanan. Eni meni kerung ngarasa kaget ku omongan Ridwan. Jawaban naon nu ditaroskeun ku akang teh? Ulah pura-pura teu apal. Teu kenging api-api teu ngarti apan pangna akang terus-terusan kieu teh baket ku satia ka Eni. Ngadagoan jawaban nu geus dijanjikeun tea. Rek iraha ngajawabna atuh. Naha ngantosan naon deui? Eni tos dewasa akang geus mandiri. Naon salah namun urang ngahiji ngawangun rumah tangga? Cik Ridwan ngajentrekeun pamaksudanana. Eni teu ngajawab manehna kalah ka ngahuleng salila-lila. Ka Ridwan memang nyaah jeung micinta sabab geus karasa belana. Kanyahoan bageurna. Nya Ridwan pisan lalaki nu jadi panyilukanana tapi rek ngedalkeun kahayangna asa beurat. Heurin kuleta. Eni inget kana amanat indungna nu kudu ati-ati jeung waspada dina milih pisalakieun bisi ngalaman kawas indungna. Atuh sajaba ti kitu Eni geus janji ka indungna yen rek ngabiayaan adi-adina nepi ka jadi jalma nu mandiri ulah gumantung ka lalaki bisi engkena dinyanyeri. Thank you.
Ridwan harita nyarita deui para mitra. En, akang moal boleh sabar, tapi kasabaran aya waktu jeung watesna. Moal salila nabi sakieu tah kulantaran kitu akang menta jawaban nu pasti. Naha kahayang akang teh katarima atawa henteu? Iraha bisa ngawujud? Ceuk Ridwan tumanya deui. Kang Ridwan, abdi teh beurat ku janji ka ibu. Abdi moal wae kamikiran kasenangan pribadi lamun can cacap ngalaksanakeun amanat ibu. Barudak anu dua kudu tamat heula sakolana. Kudu bisa mandiri heula. Ulah gumantung ka batur. Mun geus kitu abdi na mah tiasa ngemutan kapentingan pribadi. Kahayang akang sareng cita-cita abdi na mah tiasa ngawujud. Upami tugas abdi tos rengse. Tah kitu jawaban abdi teh. Mun lia jeung Yati teh sukses dina sakolana kumaha? Na tetep rek terus-terusan ngurus maranehanana. Abdi baris usaha satekah pola. Sangkan maranehanana sukses. Maranehanana kudu meunang gelar kasarjanaan. Teu meunang wakakawin mun can hasil. Sabar taun deui? Eta ngan taun mah teu jadi masalah, nu penting mah kahontal. Salila umur abdi aya keneh abdi tetep rek ngusahakeun sangkan barudak sakola. Ridwan ngahuleng. Taak nyang hareupan sikep Eni nu tetep keras jiga bareto. Teluntur ku waktu teu laas ku jaman teu unggut kalinduan teu gedag kaanginan. Sakali kitu tetep kitu estu pageuh gurat batu nyekel amanat indungna sok sanajan nyiksa kana batin jeung dirina. Kumaha Kang Ridwan ngartos atanapi henteu? Ngarti, En. Yeu urang ka kantor geus beurang. Eni cengkat kop kana tas leutik tuluy di sorenang. Tiloba catur deui bral miang ngajug-jug ka kantor, tekung silila pucenghis karta katepas. Jeun ngajanteng panon melong, kaburuan neuteup kana lawang pakarangan nu pantona muka. Ongko sok mapatahan ka aing sanggan apik jeung taliti dina penutupan panto. Bisa bangsa tetua garong, pinah maranehan anabat lalawora jeung jorok teh. Dasar manusia, cekarta dina hatena cerut turun kaburuan. Gandeang lempang murupan topager, sanges tepi ngajanteng sakedeung neuteup ka warung kopi. Susuganan aki-aki teh datang, tapi darta teu meretana, hartina mah teu aya datang. Aing herananya aki-aki teh mata-mata jalma jahat. Teu percaya aing mah sababeda karasana kan hate. Paling ge tukang jajaluk nu rek barang penta tapi era teu wani asu. Keun bae lah teu kudu dipikiran kitu mah. Nu penting mah asal waspada we. Cekarta ngomong sorangan tuluy nutupkeun panto sarta dikonci sup ka imah. Gek diuk ditepas ngalamun mikiran nasib. Dina kaayaan kitu karta inget ka anak pamajikan nu geus lilah teu tepung jorojoy aya maksud rek balik heula ka lembur. Susuganan aya laratan ngeunaan Bisarmi jeung Rojali, tapi ras deui inget yen manehna geus teu boga naon-naon, tantu anak jeung pamajikan geus moal barali ka lembur. Tungtungna karta ngahuleng salila-lila. Kudu kumaha ari aing ayeuna yeuh aing nyamur-nyamur ngaran karto ngomong dirobah-robah. Na kudu tetap cicing di dieu atawa kudu eureun digawe? Murun eureun digawe di dieu aing teu bisa nangtukeun kumaha nasib aing satuluyna. Jeung da aing jadi ham-ham na Rojali teh hirup keneh atawa henteu. Saha sabenerna ari babaturan ning Yati? Aing hayang ngobrol nu leuwih panjang jeung jelas. Ngan hanya akal ku Neng Eni teu meunang ka jero, malah wawuh jeung Neng Yati ge ulah. Kudu kumaha yeuh? Karta hayang ngejelas ngeunaan Rojali nu geus babarengan jeung Yati. Lantaran keuritan beungeut asa sarimbag jeung anakna, karta teu weleh panasaran bisi eta anakna pribadi, tapi rek nanyakeun teu werat, teu pati wani lantaran sababara kali Yati geus ngabejakeun yen babaturanana putra Payuda jeung Bu Suhami. Hal ieu nu ngahalangan kamanehanana teh nu akibatna karta jadi era jeung hariwang bisi nyalahan. Ah, keun bae mun bener kitu mah eta lain anak aing. Tangtuna ge ukur sarimag beungeut nawungkul, sugan we anak aing aya laratanana. Datang tuku pangeran ge ditepungkeun hiji waktu mah.
Jakarta ngahibur sorangan, neger-neger hatena bari mopohokeun Rojali nusok bareng jeung Yati. Saterusna Karta ngoloyong ka dapur rek migawe tugas sakumaha mistina. Pipikiran anu ngagoda kamanehna dijauhkeun sangkan teu ngaganggu kana pagawean. Kocapkeun sorena Eni jeung adi-adina geus kumpul deui di imah. Sareng sedalahar Eni ngajak kumpul di tengah imah lantaran rek nanya ka Yati nu tadi isuk kanyahoan babarengan jeung Rojali. Puguh Yati meni geus teu genah rasa, sok sieun lanceukna bener-bener ngambek. Lia, teteh rek nanya naon sababna Sukana teu mapageun. Eni ngamimitian muka carita nanya ka Lia ngeunaan Sukana. Duka teh da teu acan aya wartos nu jelas rupina mah anjeunna teh aya wagelan mah penginten acan napi teu damang. Margi kuliah ge teu aya geuning. Jawab Lia. Nah teu ditanyakeun ka babaturanana. Naroskeun ge atos tapi da teu aya nu terangeun margi ka kampus teu aya serat malih mah tarencangan kalakana roskeun ka abdi. Da ieu kuliah mah teu kudu make surat. Teu datang mah teu datang cenah para mitra. Duka jaman ayeuna mah ieu. Jep jarempe Eni ngahuleng hatena loba ka hariwang jeung ka bingung. Lila-lila ret ka Yati pok nanya. Yati, teteh rek nanya, kudu dijawab sajujurna. Saha pamuda nu mapageun tadi? Nagis mineng atawa henteu? Duka teh da abdi mah teu kenal. Yati ngabohong. Ulah ngabohong Yati, na dikira teteh bodo. Ngomong nu bener, ngarepa bari ngarengsekeunana. Mun Yati rek hianat kana janji sarua jeung teu nyaah ka ibu. Teu ngahargaan ka teteh. Sok jawab, saya teteh nuri esok isuk-isuk geus ka dieu. Eni bari molotot huntu gekerot katara amarah nagis bijil. Matak sieun anu ngabandungan. Teteh, hapunten anu kasuhun bilih abdi kirang hormat ka sepuh. Nu tadi ka dieu teh memang leres rerencangan abdi. Maksana bade mapageun peda anjeunna unggal enjing sok ngalangkung ka dieu. Cik Yati, turuy terus terang lantaran geus moal bisa ngabohong. Maneh teh geus bohong kana janji nu bareto diucapkeun. Nagis teu inget kan amanat ibu. Maneh kudu jujur heula sakola teu meunang wae ka bobogohan sabab maneh teh leutik keneh ngarti henteu. Artos teh nanging, eueuh nanging. Maneh tetep kudu ngagugu kana papatah teteh. Abdi bade ngagugu ka teteh sarta moal mumpang kana aturan nu ditetepkeun ku teteh. Nanging dilaresan ima abdi teh kaduhak teteh. Cek Yati jadi wani. Manehna teu ngarasa sieun ku Eni sabab jengkel asa disengker. Sagala rupana teu meunang nangtukeun sorangan. Puguh ngadenge kitu teh Eni meni kekerot pok deui nyarita. Naon Yati? Dedengean teh maneh boga hak? Hak naon ha? Hak kanggonang toskeun jalan hirup sorangan we teteh. Nangtoskeun pilihan pribadi dina urusan wawuh jeung lalaki. Abdi teh geus gede, geus dewasa, geus kelas 3 SMA, geus lain budak leuwi, lain waktuna kudu teras-terasan diatur kunu jadi lanceuk. Cik Yati tegas ngomong jadi kasar, perbawa hate nu jengkel, kulanceukna teu sieun. Oh, jadi kitunya mulang tarima ka nu geus mikanya atenya. Nah kitu carana kalanceuk, nu geus paeh poso ngabelaan maneh. Mun kitu mah sarua aja jeung teu narimakeun. Dengan hargaan kalanceuk. Sing inget Yati ya, pikeun ngabodal maneh salila sakola teh teteh teh kudu digawe sapoe jeput. Sangkan maneh bisa nuluykeun sakola. Saluju jeung cita-cita ibu. Teteh geus teu mikirkeun diri pribadi, teu mali rek kana kaayaan diri sorangan. Sabab ngabelaan maneh nyumponan amanat indung. Tapi naha pamulang tari mati maneh sarupa kitu? Nah teu inget pikeun ngahonta ieu cita-cita, teteh geus ngorbankeun cita-cita sorangan. Kuliah kapaksa digagalkeun sarta harepan mangsa kahareup diancurkeun. Ieu kabeh pikeun ngabela ka maneh jeung Lia sangkan hirup maju boga bekal pikeun pikahareupeun saluju jeung amanat ibu. Taina sikep maneh kitu patutnya. Na teu era ku jangjun geus diucapkeun. Na teu rumasa geus dimodalan ku teteh. Na kitu carana ngahormat ka kolot. Cik Eni bari pepetan. Nyarita norostos lir kacang ningang kajang panon bolotot bakatku gemes. Tapi Yati tetap tenang maneh nages buleud pate kadat. Yen rek ngedalkeun sakabeh isi hate sangkan teu matak jadi pikiran, Yati geus boga pilihan sorangan mung dikadalikeun ku Eni. ¶¶
Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun ye dongeng. Harita Yati tuluy nyarita deui. Kahartos ku abdi oge tapi natina sabab teteh geus ngamodalan ka abdi mangrupi hiji alesan nu kiat pikeun ngawasa diri abdi. Nanu geus gede jasana teh mutlak kudu diturut sakabeh kahayangna. Nya bener kitu, sabab pikeun kabagjaan anjeun sorangan. Jawab Eni. Teu tiasa teteh abdi ge nganuhunkeun kana jasa teteh anu sakitu ageungna upami dipangajikeun mah moal kaitung lobana. Duka sabaraha ratus ribuan, duka sabaraha jutaan, tapi dina hal ieu abdi tetep boga hak pikeun nangtukeun pamilih. Ari sabab najan abdi geus dimodalan ti leuleutik ku teteh oge. Ari kamardekaan diri abdi mah moal dibikeun ka teteh, tetep milik abdi. Moal bisa dipaksa ku sing sahabaya oge. Cek Yati beuki wani. Jadi maneh rek ngalawan ka tetehnya? Sanes, sanes bade ngalawan teteh, tapi abdi mah menta kalayan sadar we, sangkan abdi dipaparin kasempetan kanggo ngabawuhkeun diri jeung lalaki. Sabab kitu ilaharna soal salah pilih jeung nu sejen-sejenna mah eta mah abdi ge geus ngartos. Sabab abdi ge bisa misahkeun antara salah jeung bener, antara alus jeung goreng. Abdi ge ku teteh disakolakeun sangkan pinter jeung ngartos. Taina geus boga pangartos piraku ku teteh. Rek tetep dikadalikeun, dikadalian ciga nu anak embe. Teu tiasa teteh abdi mah hoyong mandiri sarta hoyong ngalatih diri ngancurubkeun pribadi ka masyarakat. Sababun abdi teu kenging wawuh jeung lalaki, bade iraha bisa abdi naon teh bermasyarakat. Tangtos we hasil hese capek tina usaha teteh teh moal kahontal. Ari sabab pangarti abdi teu dihargaan ku teteh. Abdi dianggap leutik bae, dianggap bodoh bae, dianggap teu aya kanyaho. Bade iraha tumajuna. Cukup jadi mane geus pinter, geus bisa ngomong, geus loba pangarti, tapi hanya kal pisan. Kabisa maneh dipake ngalawan kal ka teteh selaku geganti bapa jeung indung. Mun kitu carana maneh teh sarua jeung teu ngahargaan ka indung bapa. Anak naon ngaranna nu kitu? Cek Eni bari ngadegdeg nahan amara. Mun kongang mah hayang nampiling ka Yati muka kara ayeuna wani ngomong nepi ka kitu. Teteh, abdi sanes teu ngahargaan ka sepuh, sanes moal nganuhunkeun kana jasa-jasa teteh nu sakitu ageungna. Tapi abdi menta kalayan hartos nama kasadaran, sangkan kamerdekaan diri abdi ulah dirampas. Kamerdekaan mana, ha? Mun kamerdekaan dina nangtos geun pamadegan sareng pamili. Abdi sejatumut kana aturan-aturan ti teteh nu sanesna. Tapi dina milih lalaki abdi gaduh hak anu penuh teu tiasa diatur ku teteh, tah ieu. Kurang ajarnya teteh lah maneh ngalawan Yati. Mun kitu mah sarua we jeung ngahina ka teteh, sarua jeung teu ngahargaan ka kolot. Apa nu jadi pokona teh ya tina urusan lalaki? Namane teu inget kana kasangsaraan ibu nu ditinggalkeun ku bapa, nu teu tanggung jawab. Namane hayang ngalaman nasib sareng ibu. Cik Eni keukeuh mamawa kana kajadian nu geus kaliwat. Nya eta pangalaman para mitra nu jadi inungna, hal ieu dipake neken pikeun adi-adina sangka nurut kamanehanana. Teteh, urusan eta mah ulah dipake patokan sabab pribadi apa. Moal sami sareng pribadi pamaget sanes. Mana komo ayeuna geus beda jaman. Nu bareto ulah disamikeun sareng nu ayeuna. Bapa ulah disamikeun sareng pamaget anu kenal ku abdi. Margi upami pamadegan teteh kitu urang tiduan bakal cilaka. Cik Yati tegas. Panon hari teteh nyari molotot ka Eni bakat ku keuheul asa dihina dianggap eueuh kanyaho. Bakal cilaka? Naon dasarna make ngomong kitu? Awewe teu tiasa hirup tenang tanpa lalaki. Sabab ngahijina lalaki jeung awewe mangrupi anugerah ti Allah nu maha murah. Piraku ku urang bade dijauhan. Piraku bade ditolak kana nikmat ti pangeran. Tangtos cilaka mun kitu teh. Sabab geus ingkar tina hukum alam, tina pangersa Allah. Jawab Yati bari pepeta kanyaho nu geus namper dina uteukna dikedalkeun, pikeun ngadebat kalanceukna. Puguh Eni meni kekerot beungeutna geuneuh lir beusi atah beuleum. Yati, maneh ulah nolak cangkeng dina punuk deuleu. Sabab tak-tak moal ngaluhuran hulu. Kami geus ngarti kana urusan eta mah. Sabab kami ge
Ente gelo, eling keneh. Ingat keneh bisa-bisa kena salah jeng bener. Mane ulah salah hati, sabab kami teh teu nyarek wawuh jeng lalaki. Teu nitah mika ceceb ka lalaki. Tapi mane kudu bisa ngawatasan diri. Ulah waka wawuh jeng lalaki sama me kaontal cita-cita, tak itu. Tapi teu tiasa sa wawuh ayeuna. Hartosna nyengker perkembangan jiwa nu memangkeur mangsana. Teteh kabulenteung ku amanat ti ibu. Teteh teu mikirkeun kodrat nu nyata, teu ngimutan pribadi anu beda. Abdi moal beunang dijajah ku pamadegan teteh sabab boga pamadegan sorangan. Yati tetep ngalawan teu ngagugu kana papatah lanceukna. Waktosna see para mitra deuh. Iya kumaha yeuh sikep Yati salajengna sareng sikep Eni salajengna mayunan masalah model kieu. Memang para wargi sadaya nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng ieu akibat para wargi sadaya murang kali anu broken home teh. Akibat ibu sareng Ramana para wargi sadaya harita teh karasa ku anak-anakna. Akibat juragan sugana anu teu tanggal waler karaos ku anak-anakna. Akibat ibuna nu pupus nya kitu keneh. Ieu murang kali anu broken home jeungna para mitra. Jadi teu aya katentreman di imah para wargi tadina teh para wargi kumargi nu sebat imah teh ngan lain ngan saukur tempat nu dikentengan nu dihiuhan tapi indung jeung bapa minangka panyaluuhan anu jadi anak. Di dieu para wargi sadaya. Pamiku urang diemutan langkung naon teh langkung telem langkung jero ieu teh masalah-masalah ieu teh memang kedah dipecahkeun ku urang sadaya. Pemecahanana teu aya sanes urang kedah runtut raut sakula warga ieu para wargi sadaya. Margi akibat tina baruntakna akibat tina ruksakna rumah tangga cangtos karaos ku anak-anak ka anak urang sadaya. Tah para wargi sadaya mudah-mudahan hal ieu teh tiasa diemutan dilenyepan sasireun sabeuneureun mugi tiasa katampi ku urang sadayana. Mudah-mudahan ieu dongeng aya mangfaatna khususna pikeun Mang Jaya atuh ka umumna kanggo para kaum dangu sadaya. Mangga tu para mitra, wilujeng kantun bae sanes kirang sono sapunyere pegat simpai paturai patepang deui mangga ka sadayana permios.